Di buntung, buntung, jago, jago, tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Muga wae kanca damu sadayana salawasna aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Abah oge Kang Kevin di masih tiasa ngalajengkeun insyaallah hanca anu katunda dina wengi kamari. Kumwae kanca wargi-wargi Abah sa tatar jagat teu diwiji-wiji kumwae. Atuh sate acana oge Abah nada sihapunten sageuy sakapeung mah sok aya kecap anu teu kakehmot kacaletot. Hapunten kanca, hapunten anu kasuhun sok ah kanca madep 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 madep. Ulah hilap kopina anu lekoh lalawuhna oge. Mangah kanca kumbae kasadayana sakali deui anu priyogi buku-buku kanggo aoseun mangga we. Mangga di Pustaka Jaya kiblat buku utama sayogi tangtosna oge. Mung buku-buku anu memang paling dieu anu rada heubeul mah tangtosna. Aya mah aya mung kawatesanan mangga dikontak we da kumplit aya dina deskripsinya. Kanca dangu sadayana nyangakeun si buntung jago tutugan yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana. Gerakan Andi dina ngabela diri tina panarajang. Sok sanajan nu datangna teu disangka-sangka. Sasata didodoho tibongohna di arah-arah balangahna. Es tuning. Bener-bener matak ngagetkeun nu jadi lawan. Seperti kaayaan harita ku ngadengena sora nu ngagorobas gigireunana. Panona mah geus ngagiler ngabarengan malikna awak. Waktu mireungeuh aya nu ngajorelat sarta borelakna hiji barang lantaran kasorot ku cahaya panon poe nu geus mengok ngulon. Leungeun Andi geus hideung nyabut siku-sikuna dipake mapag nu ngaborelak tadi. Sedengkeun leungeun buntungna kalawan pinuh ijiran ngapeuleusat ka hareup ngageduk neumbrag sasaran. Kadadak kadenge sora nu ngagerung semu-semu berat saterusna disusul ku sora nu ngagedebut ninggang kana taneuh nu pinuh ku jujukutan. Ki jantra nu harita marengan Andi memang dina pangalaman mah manehna teh beunang disebutkeun legok tapak genteng kadek. Ici kibung ngagugulung kabengalan kadugalan lain waktu sakeudeung-sakeudeung geus aya puluh nakali. Boa meureun ratusan kali. Manehna ngarandapan patelak bitotama
rebut hirup begalan pati, parikat-rikat gerak pa awas-awas mata. Tapi manehna dina urusan ngawasa pancradria, jauh masih keneh tinggalin. Manehna rumasa aya di sahanapeun Andi. Buktina, manehna lain deui ngaranjugna barang mireungeuh nu ngagedebut kana taneuh. Lantaran manehna mah kakara eungeuh yen aya manusa tanpa bema krama boga maksud rek ngaguna sika ti bongohna. Sok padahal manehna teh harita keur ngarendeng jeung Andi. Tapi nu rek deleka teh gerakanana sama sakali teu bisa katitenan. Brengkal, nu tadi ngagedebut teh hudang. Tembong beungeut na muringis nahan ka nyeri. Benturan leungeun buntung teh lain deui nyak serakna kana awak. Teu beda we tikeuna ku peurah. Ngan untungna harita teh Andi teu ngagunakeun tanaga sapinuhna. Ku kitu teh mah nu dipikirkeun teh balukarna. Dina malesna narajang teh salilana tara leupas tina ijiran. Teu perlu-perlu teuing mah tara ngagunakeun timpugan nu matak ngalumpuhkeun. Andi teu kira-kira ngaranjugna. Manehna teu nyangka seutik buuk yen anu keur nguniang hudang teh nyaeta jalma nu ti heula kungsi narajang teh ka manehanana. Waktu manehna keur babarengan jeung Adria rek ngajug-jug ka pasir cadas gantung. Memang teu salah. Manehna teh taya lian ti Ki Jalal, pakacarna Pa Haji Qodir, bapana Jang Husen. Ayana dirinya teh lain ngan saukur kabeneran, tapi memang ngahaja keur ngintip-ngintip Andi nu geus kanyahoan sok ulu kutak di palbah tutugan. Ngan henteu we nyahoeun yen Andi teh sok ngotok ngowo di guhana di pasir cadas gantung. Tiheula waktu manehna gagal nandasa ka Andi, malah manehna sorangan tungtung nama nu jadi pacundang. Geus puguh ku Andi, kapan ku Adria oge sasatna geus bisa diragragen. Manehna terus terang bebeja ka Jang Husen yen maksudna teh teu bisa kalaksanakeun lantaran tetela Andi teh lain lawaneun memeh dahar. Cohagna mah Ki Jalal teh boboleh wak ca balaka teu sanggup. Tapi di laporan kitu teh Jang Husen kalah ka muncereng, Ki Jalal kalah ka diambek, saterusna diwaweleh diesek-esekeun disebutkeun teu boga panarima. Jajauheun boga pikiran hideung bebela kanu jadi dunungan. Kakara dipentes sakitu oge geus nyebutkeun teu sanggup. Sanes teu aya maksad bebela, Cep. Kapan dilaksanakeun mah parantos ku Mang teh. Mung teu kiat. Manehna teh sanes lalaworakeuneun. Ki Jalal nembal ngarasa teu ngeunah oge. Sakitu meh-mehan cilaka teh lain meunang pala. Ieu mah kalah ka meunang palu. Beh. Mang Jalal mah kalah ka muji musuh deui. Jang Husen tetep muncereng. Sanes muji, Cep. Sanes memang saleresna. Mang teh kirang-kirang nama kana balik ngaran. Ki Jalal nempas. Heuh, jadi kumaha tuh ayeuna teh, Mang? Ah. Teu kumaha, Cep. Mung Mang teu sanggem we. Eleh. Bet babarian cebleh geuning Mang mah. Jang Husen merong ngarasa teu sugema ku pok-pokanana Ki Jalal. Sumuhun ari parantos diteraskeun oge kuriak digotong we Mang teh dina pasaran. Ki Jalal geus mimiti ngarasa keuheul. Eta ari Mang mah bet sundak naker geuning pikiran teh. Sing aya hojah atuh Mang. Bet kawas nu kakara sapoe Mang mah umur teh. Jang Husen geus mimiti ngarasa kurang senang. Mireung petalakuna sarta pok-pokanana Ki Jalal nu dianggapna tetep ngabangkang. Sumuhun. Milari hojah teh hojah kumaha? Mang mah poekeun. Heuh. Kieu ye Mang. Neangan bantuan atuh kanu sejen. Jang Husen ngebrehkeun pijalaneun. Kasaha nya? Heuh, kasaha we atuh. Ku duit mah moal hese. Tincep artosna.
Nyatang tuh atuh mang. Bener mama belet nakar gening. Jang Husen rada nyentak. Ngarasa keheul ku lelewana Ki Jalal. Bet mana biko-biko teuing. Mohon, kekekeke, kasahanya. Aduh, Ki Jalal kerung bari ngantalkeun curugna kana tarangna. Keur mikir ulang naker. Heunya kasaha we atuh, pira gumang teu boga kawawuhan. Anu sakirana bisa dipentaan tulung. Ilmu emang sugan aya. Sumuhun, leres aya. Batur sapaguruan di nagara tengah. Tangtos manehna tiasa disalungan. Tah geuning, pira kue. Teu bisa dipentaan tulung. Iraha mang reka lemur. Jang Husen bangun utuh sabar. Alah, kebade ngemut heula. Alah. Nama ke kudu ngemut heula. Ayeuna we mang, meung pengrineh. Jang Husen bener-bener geus teu sabar. Atuh kedah nyuhunkeun widi heula ka juragan. Geus kumakuring we. Ke dibejakeun ka Abah. Jung we ayeuna manggara init. Jang Husen bari kusiwal nyokot duit 5 ketip tina pesakna. Lung dialungkeun kana luhunan Ki Jalal. Ayeuna sae atuh, Cep. Sae. Kumaha, Cep we, eta mah wawartosna ka juragan haji mah. Ki Jalal mani buringas neuleu duit mah. Saki Cep oge. Duit nu 5 ketip teh geus pindah kana sakuna. Jung ka itu, buru-buru. Kan cadangu sadayana. Ari geus meunang buruhan mah Ki Jalal teh gesat-gesut dangdan. Duit 5 ketip teh lain deui mangaruhan kana hatena. Atuh da lain pangaji leutik-leutik mun dipake meuli bako aya kana sababaraha lempengeunana. Atuh mun dipake meuli beas aya kana 10 entikna. Pendekna mah lain deui guligahna hate Ki Jalal harita. Sarta ti loba di pamolah. Gidig bae manehna init badarat ka nagara tengah pikeun manggihan Ki Badra dulur sapaguruanana. Nu dina tingkat pangabisana memang beunang disebutkeun aya leuwihna mun dibandingkeun jeung Ki Jalal mah. Malah beunang disebutkeun jauh naker tinggaleunana. Datang kanu dituju. Kabeneran Ki Badra keur aya di imahna. Atuh deregdeg bae Ki Jalal nyaritakeun maksudna. Biasa dina ngebrehkeun teh papalingpang jeung kanyataanana. Malah bari jeung rada-rada ngarerab deh kana hatena Ki Badra. Nyaeta supaya maksudna mah pinanggih jeung hasil. Dina nyaritakeunana teh. Mimitina manehna ngadongengkeun pasendatan Jang Husen jeung Andi. Disebutkeun Andi teh cenah ngahihileudan bebenena Jang Husen. Dina kapanggihna darwe galungan. Ngan bae Jang Husen teu kuat. Ari heg teh kumanehanana diuruskeun. Andi teh kalah kangambek. Malah bari dibarengan ku panangtang sagala. Atuh darwe kumanehna diayonan. Tapi tetela Andi teh luhur oge pangabisana. Manehna nepi ka ngalakonan teu kuat. Keun. Perkara kuring eleh mah. Teu ieu dijeun nyeri ka. Mana kitu oge pangarti kuring teh handap keneh. Teu nanaon kuring ngarandapan wiwirang. Nepi ka bisa diragragkeun ku budak satepak. Ki Jalal neruskeun wawadulna. Biasa dirukareka. Malar jiga. Disusurup malar payus. Supaya racun mulubus nembus kana jajantung Ki Badra. Tapi eta kak, matak tengenana teh. Ki Jalal nyambung wawadulna. Lumeh kuring geus bisa diragragen. Manehna teh terus bae susumar, nangtang ka paguru. Kumaha di? Manehna teh nangtang ka paguru. Ki Badra gancang megat kalimah. Caritana jol-jol sewot weh. Ngaran-ngaran jalma nu babarian ngulit bawang. Sumuhun, Kak.
Ai. Eta teh bener. Di Badra negeskeun sedang beungeutna geus mimiti ngembang wera. Ih, leres ka pokna ge. Rek dirempetkeun cenah jeung murid-muridna. Di Jalal babaduelna teu kapalang. Tuman si Andi teh supaya aya nu ngawarah. Bari hate mah geus kacida ngarasa bungahna lantaran Ki Badra teh geus katembong mimiti nyeuneu. Aduh. Sugan hayang diwarah ku aing. Kurang ajar make nangtang paguru sagala. Ki Badra bari ngekedor palupuh. Tumerapna ka Ki Jalal lain deui ngaranjugna. Lantaran karasana imah teh inggeung kawas aya lini lulubukan. Lain sah sabenerna mangkelukna teh adi. Ki Badra meni muncrat-muncrat we ciduhna. Anona buringas beureum teu beda we tinu keur ngagigihan. Si Andi urang Cipancar. Urang Cipancar. Halah. Iwarah sia ku aing kuman. Hayu adi. Urang jorag ayeuna mah. Ki Badra bener-bener geus dikawasa ku nafsuna. Ih, kelanan ka. Ulah gurung gusu atuh. Ki Jalal dina hatena mah seuri. Margi ieu teh. Kak, kena demit. Margi urusan anak bilih ka Uninga kuramana Cep Husen. Upami Uninga teh tangtos, Cep Husen bakal dibenduan. Alah, jana naon. Aka mah damuan mama wa Cep Husen. Ieu mah es tuning urusan aka pribadi. Rek ngawarah ka jelema nu geus wani lukak campelak. Kaguru urang. Sumuhun. Namun tangtos dina dekna teh nyabit ka abdi. Ari abdi kapan pangaribut sareng manehna teh pugu ngabelaan Cep Husen. Taku kitu na. Upami ka emper-emper ka juragan Haji Qodir. Cep Husen teh tangtu bakal diseuseulan ku ramana. Margi anjeunna mah moal nyaluyuan. Dina perkawis anu kitu bae dugi ka nimbulkeun keributan. Saterusna Ki Jalal satekah polah ngawawadian ka Ki Badra. Hah, jadi kudu kumaha atuh? Hah? Ki Badra akhirna mah menta bonggolongan ka Ki Jalal. Kedaran tip. Saena mah urang badanten we sareng Cep Husen. Oge akate ulah sapertos nu bade bebela ka paguru. Tapi saolah-olah ngajak we lah. Ngabelaan ka Cep Husen. Supados eta. Supados kaluar ieu eta ka. Aka teu butuh kunu kitu. Ki Jalal bari nembongkeun gerakan ramona saperti nu keur milang duit. Kitu. Hade atuh. Oh, gue butuh mah Ki Adi. Nah, kira-kirana baris waduh kitu duitna. Alah. Tanggung ngaburusut we. Asal leres-leres urang tiasa ngelehkeun si Andi. Jadilah. Piragu. Budak masih keneh bau jaringao. Masa baraha ieu pangabisana. Engke we. Urang kaditu nyadi. Ki Badra petalakuna mani ujub naker. Manehna sama sakali teu nyahoeun yen nu disebut Andi teh nya eta si Buntung Jago Tutugan. Lamun seuk nyahoeun mah cadu bakal daekeun lantaran manehna geus ngadenge. Kumaha kahebatanana si Buntung? Oge manehanana teh moal ujug-ujug percayaeun deui. Lantaran cenah si Buntung Jago Tutugan teh tindak tandukna memang kacida mulyana. Purah nulung kanu butuh. Nalang kanu sangsara teh sanyana. Kanca dangu sadayana. Dina kituna, poe eta keneh oge pasosore manehna kadua Ki Jalal geus ngagardig kaleles. Nu dituju teh imahna Ki Jalal. Teu lila rong heap Jang Husen. Dek atuh baradami. Sama sakali teu disabit-sabit yen Andi teh nya eta si Buntung tea. Ngahaja ku Jang Husen oge tiri bejakeun lantaran samemehna geus dibere nyaho ku Ki Jalal.
isukna. Bral Ki Jalal jeung Ki Badra arinit ka daerah Tutugan. Nyaeta maksudna mah sugan we papangih jeung Andi. Geus karuhan eueuh mah maranehanna terus ngaprak ngalibir ka handapeun pasir cadas gantung. Nah aja ku Ki Jalal dibawa ka dinya. Lantaran rek terus ngelemet ka Cipancar. Sugan we Andi kapareng bisa papangih. Ngan moal didodog ka imahna. Lantaran beurat teuing risikona. Kabeneranana teh. Harita Andi jeung Ki Jantra ngulampreng kalebah dinya pisan. Malah nyimpang heula ka guhana. Nyaeta sabalikna ti panenjoan. Barang geus ngaliwatan panggulaan. Katempuhun ku Ki Jalal. Boguh we, teu beda we tinu nimu manggih. Gancang manehna ngaharewas ka Ki Badra. Yen eta jelemana nuker di teangan teh. Baranglar Andi jeung Ki Jantra ngaliwat. Ki Jalal teu antaparah deui. Gancang ngarontok ngebongohan. Tapi saperti nu geus dicaritakeun ti heula. Kalah ka Ki Jalal sorangan nu ngagedebut kana taneuh meunang hadiah leungeun buntung nu karasa nyaksrak ka saluar badan. Teu beda we tinu keuna ku peurah oray. Ki Badra nu memang harita keur ngadedempes barang mireungeuh dulur sapaguruanana. Kalawan sakiceup pisan geus teu bisa budi deui, magentak manehna luncat bari nyabetkeun bedogna. Saperti tadi deui bae, Andi teh memang nalurina ka cidaawasna. Manehna ngan saukur ngagilek. Tram. Si kuna dipake nakis. Curelat, manehna ngejat bari pokna ka Ki Jantra. Angga nyangakeun. Nyangakeun, Pak. Montong ngejat si Andi. Ki Badra ngagorowok pinuh ku nafsu. Sanajan ari hatena mah lain deui kagetna. Lantaran ieu jelema nurek di arah teh buntung leungeun kencana. Tapi saeutik oge manehna teu nyangka kasih buntung jago Tutugan. Marukana nu sejen we nu kabeneran pada-pada buntung. Jeung aing heula deuleuk kunyuk. Ku Jantra rikat loncat ka hareupeun Ki Badra. Lep. Manehna dina gerakan oray gibug. Lantaran kabireungeuh Ki Badra geus ngahembatkeun bedogna. Jurelat kagigir terus ngarojokeun bedogna nu harita keneh oge ngakentak dipesat tina sarangkana. Tapi Ki Badra oge teu kurang-kurang cingcingna. Ngagentak manehna jingkrak ka tukang bari nyabetkeun bedogna kana beuheung. Lantaran tetela gerakan bedog lawan teh ngan ukur bisa nobros angin. Atuh Ki Jantra barang tetela pangrojokna poos malah-malah beuheung manehanana ayeuna mah nu diancam ku bedog nu jadi lawan. Agentak manehna malikeun badana kabeulah katuhu ngabarengan pangangsorna suku kenca ka hareup. Brek. Manehna tapak deku. Kiat bedogna disabetkeun deuk dipake ngababad suku Ki Badra. Puguh we. Lain deui Ki Badra ngaranjungna. Ngadadak hatena ngalenyap barang mireungeuh kolebatna bedog murek ngabuntungkeun sukuna. Ngan bae manehna oge dina nyingkahan panarajang lawan mah moal ieuh kapetolan. Kukituna sakilat manehna luncat ka luhur bari nyabetkeun bedogna ka handap dipake nakis bedog lawan. Tram. Hiu. Bedogna terus ngulawit deuk dipake ngicip-ngicip sirahna Ki Jantra. Atuh Ki Jantra ayeuna nu ngaranjung. Manehna rikat narik suku kencana ka tukang. Tram. Bedogna dipake nakis. Sret. Ki Jantra ayeuna mah suku katuhuna nu ditarik ka tukang. Ku jalan ieu manehna geus hasil bisa nyalametkeun sirahna. Geus kitu mah hiu. Bedogna disabetkeun pikeun ngahanca cangkeng. Tapi Ki Badra sanajan manehna kakarat celek nincak taneuh ngagentak manehna ngagilirkeun badana ka katuhu bari narik suku katuhuna ka tukang. Hiu. Bedogna diheumbatkeun kana pigelang Ki Jantra nu keur nyekel bedog. Kalo kaya kanca. Ki Jantra rikat naker narik deui leungeuna ngabarengan narik suku katuhuna ka tukang. Ki Badra terus nyusul tepus. Bedog denges ngahiuk diheumbatkeun deuk meulah dada. Ki Jantra ngagentak nyerong ngatuhu bari narik suku katuhuna ka tukang. Hiu. Trang. Bedogna awor jeung bedog lawan. Hiu. Jrot. Leungeun kencana ngahanca gado Ki Badra. Ki Badra ngalengak. Hiu. Bedog Ki Jantra geus diheumbatkeun. Nyerepet rek nigas bedog menjadi lawan. Tapi Ki Badra
sanajan maneh narada leneng sarta posisi badan semudoyong ka tukang oge kuda-kudana geus pajengjar, manehna masih keneh bisa ngagerakeun bedogna nyolocos norobos ka handap nutu merapna kaki jantra mata ngaranjung deui bae lantaran jelas dada manehna rek dipanggang ku congo bedog. Kukituna manehna teu panjang mikir deui ngagentak narik deui leungeuna bari ngajaul ka tukang. Pikiranana aya bagja teu daulat. Borok bedogna rek barang hakan kana beuheung lawan, tapi dadana sorangan kawasna bakal katiru ku congo bedog. Ieu sababna numatak manehanana gancang ngajaul ka tukang, percuma meunang beuheung oge ari dada kudu tobros mah. Nah, make munur sira. Hah? Lain hayang hulu dewek. Ki Badra sanajan lelembutanana mah geus kamana bawa kaburna, tapi maksakeun maneh ngahehe nyeceleh nu jadi lawan. Walah, anggur kudu ngahunkeun deuleu. Kudu sia teu tulus ngagelenceng. Ki Jantra bari molotot. Geuleuh ku pepetaan nu jadi lawana asana teh ngoanaker. Ki Jalal nu ayeuna geus sudang deui. Di tadi teh ku Andi diantep we di dago narajangna. Lantaran ku manehna geus bisa dikira-kira. Ki Jalal teh kalah bosongotna we da ari panghabisana mah teu sabaraha. Teu heula puguh geus kauji. Ayeuna di dina waktu narajang tadi nu dianggapna ku Andi mah asal lewodehna keur lain petana secara hiji jago nu eusi pinuh ku elmu. Tapi ari tumerapna kaki Jalal mah Andi teh tangtu rada seberen meureun pangna henteu buru-buru narajang teh. Ongkoh geuning Ki Badra ge kalah dipasrahkeun ka babaturanana. Hanas tadi cenah manehna kabeunangan. Ah, meureun eta mah kabeneran we. Cenah manehna ti heula kungsi deragragkeun. Meureun we harita mah keur meujehna naas. Mikir kadinya, teu antah parah deui. Seplut bae manehna narajang. Bedogna meningah hiuk maksudna mah rek meulahkeun sirah. Sedengkeun Andi nu harita masih keneh nyekal siku-sikuna. Saeutik oge teu jiga-jiga rek ngayakeun gerakan naon-naon. Manehna kalah ngagelenyu bari semut tanggah ka luhur. Bareng jeung nyampeukna bedog Ki Jalal, Andi ngagileg miceun panarajang. Seot! Ki luhur aya nu nyirorot. Kapru! Sirah Ki Jalal aya nu ngarangeum. Lantaran sidik karasa ku Ki Jalal oge yen ieu teh lain Andi. Kontan manehna ngoceak. Disangkana mah manehna dirawu ku juring kelong. Kuduh, tulung. Ki Jalal ngagentak malik nonggongan Andi. Sarta teu antah parah deui. Berengbeng bae manehna lumpat. Ngaran-ngaran lumpat di nubala. Puguh we, manehna maniti tatarajong. Sarta aya sabaraha kalina manehna ti kusruk. Dampal sukuna kakait ku akar-akaran. Sedengkeun siruyuk ngeunah-ngeunah we anjeuleuk dina sirah Ki Jalal. Kanca dangu. Ki Badra nu harita rek narajang deui ka Ki Jantra. Puguh we. Lain deui reuwasna. Ret manehna ka Ki Jalal nu keur lumpat sosolontodan. Kumanehna kabireungeuh aya nu ngadungkuk dina sirahna Ki Jalal. Teu panjang mikir deui. Deug-deug bae Ki Badra lumpat muda Ki Jalal. Manehna gogorowokan nitah supaya eureun. Si Ruyuk ngarti yen tukang ngeunana aya nu ngudag. Kuhituna rikat manehna ngabelesat ka luhur. Clek eunteup dinadahan. Tapi Ki Jalal terus wae lumpat ku kurubutan di nubala. Sedengkeun Ki Badra tetep mudag ngarasa reuwas bakuna mah bisi Ki Jalal kumaonam. Lar Ki Badra kahandapeun si Ruyuk. Seot. Si Ruyuk nyerorot. Kapru. Ayeuna mah sirah Ki Badra nu jadi sasaran. Bedesat. Si Ruyuk hibar deui ka luhur bari ngaranggeum totopongna Ki Badra. Ki Badra ngaranjung. Ari ngaragap kana sirahna tetela totopongna geus eueuh puguh karasa aya nu nyokot dina sirahna. Tulung, tulung, cepat, cepat, cepat. Ki Badra ayeuna mah nu koceak dengek.
Panyangkana teu beda we ti Ki Jalal. Manehna teh dirawu ku kelong. Ngan untungna teh ukur totopongna nu beunang. Ku kituna lumpatna kalah kabeukiti babaranting. Geus puguh Ki Jalal mah harita geus nincak jalan satapak nu teu pati teuing loba bahalangna. Atuh samemena mangpretna teh teu beda we tinu diudag ku anjing edan. Kanca dahanggu. Ari Ani jeung Ki Jantra mireungeuh nu ting balecir teh ukur ngarenyu seuri. Komo Ki Jantra mah bari jeung dibarengan ku rasa kaget anu pohara. Teu sangka ku siruyuk. Oreng manis sakitu ngartina. Peta polahna teh teu beda we ti jelema make jeung bisa nyokot totopong sagala. Kanca dangu sadayana. Geus teu kudu dicaturkeun deui. Kumaha ngambekna Jang Husen barang usahana Ki Badra pinangih jeung kagagalan. Sanajan hal ieu teh beak-beak dicaritakeun ku Ki Badra. Yen manehna teh tacan rumasa kasoran ku Andi. Malah beunang disebutkeun tacan geprung di layonan lantaran kaburu aya hiji hal anu kacida matak teu kahartina. Tapi sanajan kitu, tetep we pikeun Jang Husen mah geus matak ngadatangkeun amarah nu muntab-muntab. Boga rasa kahayangna diapilainkeun. Kalah kamenta buruh we diheulakeun. Petalakuna Ki Jalal jeung Ki Badra teh dianggapna ngan sakadar tipu daya ngarah ngarinah nu deuk ngagerejud. Nu matak kaharti, lamun Jang Husen nepi ka teteh nyerag, teu beda we ti buris rawa keur gunam kabunggulengan kuara Subadra. Nu antukna brek bae Jang Husen ngedeprek bari renghap renghap napasna kawas nudeuk didudut ku malakal maot amek nyedek tenaga midek nu akhirna ngulibek dina jero beuteung karasana kuku sialan kawas nurek ngajuru nimbulkeun sora ngadurut-dut sarta meleding angin-anginan. Tapi kaki Badra jeung Ki Jalal ting lalengak meh-mehan kapidara. Ki Jalal ngahehe ditungkup bari merong ka Jang Husen. Hancep. Auh. Habi hancep, habi damit. Ki Badra pipiluun nyarita. Sarua deh, bari nungkup sungutna. Terlucu sia, lain mikir. Jang Husen nyentak bari ngabalius nyumputkeun beungeutna. Ari encep. Teu sae encep katetrasan. Ieu mah matak engal sepuh. Ki Jalal ngawawadian, geus rada bisa nyeunghap ayeuna mah. Danya. Kawas nu heuh nyarita mah. Tapi buktina, leh, ukur gede buul we wungkul, gede rahul. Jang Husen ngadilak, nafsu nama masih kena ngaguguduk. Sanes rahu, cep. Sanggep mang oge, mang teh, teu acan boboleh. Gagal sote bani, kabujeng mendak, pikareuwaseun. Manawi teh dedemit. Ki Badra nyarita bari panona teu leupas neuteup ka Jang Husen. Hatena rada tengenah oge disebut Rahul. Nya, nesanggup keneh gitu. Jang Husen beungeut nak masih keneh ngabalius kagigir. Tedek nyang hareup kanu keur dibawa nyarita. Hanya kan tenan atuh. Margi teu acan ge dilaksanakeun kapan. Ki Badra ngajawabna pinuh kepastian. Nya iraha. Sanaos ayeuna oge mangga. Upami diwidan ngajorak imahna mah. Ki Badra lelewana nguntup nguyup naker.
Ulah atuh yang Husen gancang nempas. Nyasat hayang demit atuh. Ya, urang antosan we ngulah perangna atuh. Mung panginten iraha. Ti Badra kawas nu geus teu sabar. Ah. Kieu atuh cep. Kapungkur teh tos narosan sanes. Tah, ayeuna mah adek bae lah sumpingan deui. Lereskeun, nyuhunkeun kacindekanana ka juragan Haji Sobana. Tah, upami parantos ditampi, oge kabuktosan si Ani tetep ngahileudan. Manehna tiasa ku urang ditindak terang-terangan. Hajuragan Haji oge tangtos bakalnya luyuan. Ki Jalal akhirna ngasongkeun saran ka Jang Husen. Nya, tapi ceuk rasa kuring mah. Hubunganana si Eus jeung si Ani teh ukur wawauhan biasa. Moalnya oge daekeun atuh ka jalma kokoro. Kira-kira si Eusna oge. Jang Husen ngebrehkeun pamanggihna. Aja geuning saur cep dana mah. Ki Jalal nempas. Ah, can puguh. Cenah ka kuring sakitu lingasna. Rumasa we, da kuring na kasar teuing. Ah, semono mawi oge ayeuna mah kana dilereskeun deui. Margi upami tos kacangcang mah, urang bari samemana ngulampreng ka Cipancar. Hatungke di mana urang dekna nindak ka si Andi, gampang alesanana mah. Sebat we manehna teh nu tos nyeun peta kurang ajar ka Nyi Eus. Ah. Enya kitunya. Alus tak alesan teh. Ke. Tangtu kuring rek ngadesek deui ka Abah. Engko hate mah hayang geura males ka nyeri kuring teh. Nepi ka ngajolor oge teu nanaon. Bohongan. Make wani-wani ngawiwirang sagala. Jang Husen sanggeus nanyarita teh terus ngahuleng. Berai kejadian waktu ditambahkan balong tea. Kagambar deui. Sanajan bener harita teh Nyi Eus nepi ka ngarangkul ka Andi. Tapi lain nganung harti dumeh manehna neundeun hate ka Andi. Tapi lantaran kubawaning sieun sarta reuwas. Lantaran rumasa. Manehna harita geus ngalakukeun hiji tindakan nu kaleuwihi. Beunang disebutkeun ngalanggar kasopanan. Kitu pamikirna Jang Husen harita. Nya kitu we atuh. Mang Jalal. Hayang atuh kuring rek balik heula nya bari sakalian rek ngadongsok ka Bah Haji. Jang Husen sanggeus sajongjongan ngahuleng teh pok we manehna nyarita deui. Memeh turun manehna ngusiwel heula ngodok duit. Lung dialungkeun kana leuhunan Ki Jalal. Perakan bangun beuteuh keneh naker. Nuhun cep, nuhun. Ki Badra nyarita. Lain deui giakna meunang persenan 5 ketip sewang. Lumayan. Boga bekal 3 poeun. Dinuhunkeun teh. Jang Husen mah terus we ngagejlig kana golodog. Ngungkug balik ka imahna nu teu sakumaha jauhna ti imah Ki Jalal. Maksudna geus gilig rek ngadongsok kana jadi bapana pikeun muguhkeun ka Pak Haji Sobana. Lantaran waktu ti heula nanyaan tea. Pak Haji Sobana teh tacan puguh mere kaputusanana, boh nolak atawa narima. Saleosna Jang Husen, Ki Badra maningan sakilatna keur ngajewang duit nuker dicekal ku Ki Jalal. Sarta sup bae diasupkeun kana sakuna. Serengeh manehna seuri. Lima ketip sewang atuh ka. Ki Jalal bari namprak. Sieun manehna teu dibere mah. Lahan Ki Adi mah. Enggeus meureun minang nampa persenan. Keun atuh ieu mah keur aka. Nya, keur aka we kabeh. Ki Badra ngeureuyan. Eta bagi dua ya. Ripuna oge kapanduaan. Ki Jalal tetep kasieunan. Sok ah kadieukeun ka. Ulah awak atuh. Kutahan teh butuh. Ai sugan teh geus teu butuh ku duit 5 ketip. Ari nanaon teh aka mah. Ulah boro 5 ketip atuh sapeser ge butuh.
Dak, bisa dipakai meuli sameuleun. Sok-sok ah kak, kadi lima ketip sewang. Kejalal bener-bener kasieunan teu dibere bagian. Ah, ke atuh urang tukerkeun heulanya. Mane kasieunan ke adi mah. Ki Badra bari nyerengeh. Ai, jadi geuning si Ani teh si Buntung jago tutugan. Ki Badra riukna ngadadak robah. Sumuhun kitu ka. Ki Jalal api-api nu teu surti kana riuk beungeut Ki Badra. Iya mah. Lain ah, atuh ngalawan eta mah bahaya. Bahaya, Ki Adi. Sanjama ti beurat teh, ongkoh ditang ku jalma-jalma teh bakal biluk ka manehanna. Alah, akam seurting aturan. Nyasat atuh, ari bade nemerakeun maneh mah. Demit, ka, demit. Komo upami ngagunakeun akal tarekah nu sapertos tadi mah. Piraku we, urang lembur teh make tetep eudeuk biluk ka manehanna. Nya, tapi naha kira-kira anda bakal hasil kitu? Geuning basa kamari oge sakitu hesena. Kalah ka urang we nu meh-mehan cilaka. Lah, ari aka. Urang enti peti bongohna ke mah. Pira karing manusia buntung ieu. Ki Jalal kawas nu heueuh, nganggap remeh. Pira karing kumaha? Ogolengan buntungna nu mata kabahayakeun teh. Geuning Ki Adi oge. Meh-mehan harita teh lain. Ki Badra bari nyerengeh semungeyehkeun. Anji bane we keur suwe eta mah atuh. Ki Jalal bari ngabalieur. Kitunya. Ki Badra kalah ka ngahehe. Akal mah. Cobi atuh eta artos teh. Ki Jalal namprak. Duit naon? Ki Badra kawas nu teu surti kana maksud Ki Jalal. Eta artos nu cecep pusen, kapan lima ketip sewang atuh ka? Ah, kaya atuh. Urang tukurkeun heula. Sabios kukuring we diangsulan ka. Aya kitu. Aya. Ki Jalal bari ngodok saku, song duit lima ketip diasongkeun ka Ki Badra. Nu sarupiana bae ka dieukeun. Geuning eta masih kene boga duit, adi. Eta weh heula atuh pake, bisi perlu mah. Keun, duit nu diaka mah. Ulah digomeng-gomeng. Itung-itung tandeun poho. Ongkoh supaya awet deh, ulah sakaligus beak. Ki Badra kalah ka jungnang tung, bari ngahehe. Kojengkang manehna katepas. Kecilik manehna turun maksudna rek barang beli ka pasar. Alhamdulillah kanca cag urang leureuh heula. Insyaallah enjing jaganing getok ya carita urang sambung deui. Muga urang sadayana aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala sarta masih keneh dipasihan kasempetan kanggo ngeusian ieu dunya. Amin ya rabbal alamin. Kancadangu cag ieu carita urang tunda di hanjuang siang. Teundeun di handeuleum sieum paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.